wabarakatuh. Ibu guru pengajar bahasa Sunda anu kusin kuring dipihormat sareng rerencangan sadaya anu kusin kuring dikan cinta. Langkung tipayun hayu urang panjatkeun puji sanajan syukur ka Allah Subhanahu wa taala kulantaran nikmat sareng hidayahna urang sadaya tiasa ngumpul dina kesempatan ieu. Teu hilap salawat sinareung salam mugia salamina dirungsurkeun ka junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para kulawargina, ka para sahabatna, sareng ka urang sadaya salaku umat dugi ke akhir zaman. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dina kesempatan ieu sim kuring bade ngadugikeun diantara singet ngeunaan penyalahgunaan narkotika di kalangan remaja. Narkotika dina dunia medis nyaeta obat bius atau penenang pasien anu rek dioperasi. Narkotika teh mangrupa zat aditif anu ngabahayakeun jeung bisa nyieun kecanduan serta karusakan otak jeung saraf motorik mun ku urang dikonsumsi bisa nyababkeun kagiloan jeung anu parahna kematian. Tapi lain halna buruk ngora zaman kiwari mah ngagunakeun narkotika keur ngagaya hungkul bari jeung teu apal kana pibahayaeuna. Istilah bahasa deungeuna mah drug is purpose for freestyle. Begitu nah hayu urang sami-sami memberantas narkoba demi kemajuan bangsa Indonesia. Sakitu nu tiasa ku abdi disampaikeun. Hapunten dina sagala kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.